Burik, mama kamu kemana dari isuk? Gak ada. Gak tahu Bur juga, Pak. Sepertinya si Mate lagi bobogohan lagi, Pak. Kamu mah, masa mah kamu bobogohan lagi? Iya, paling gitu. Itu, Pak, itu si Mate tuh. Tuh. A'a, aku mau minta izin ya. Mau minta izin apa? Mak, udah dari mana? Si Bapak, sampai Koko Tete nganyariin emak. Iya, adik kamu kemana aja? Mate abis dari PJTKI, Burik, abis ngurus surat-surat. Mate mau kerja ke luar negeri, biar banyak uang. Izinin aja, Pak. Biar cari mama lagi, mama kedua. Baiklah, akan A izinin kalau itu mau kamu kerja ke luar negeri. Asal... Asal apa? Asal kamu pulang pergi tiap hari pulang ke rumah. Ayo gitu mah bukan gak diizinin atuh. Ah, bapak mah. Terbalik pisan jadi weh, gagal Burik teh punya mbak baru teh. Udah di sini. Ada enggak ya orangnya? Ada kayaknya mah. Permisi. Ah, terus paman nih. Aduh, enggak ada. Ya, kita kesini lagi nanti. Ya. Hah, kunci motornya mana? Hah? Tadi di mana? Anak kecil. Sini. Ada apa, Paman? Lihat kunci motor Paman tuh. Aduh, saya tidak nempok, Paman. Saya mah baru aja terojol lewat sini. Oh, tidak nempok. Tidak, Paman. Kemana ya? Hilang. Iya. Ayo atuh, tolong cariin. Cariin atuh sayang kamu teh. Ayo. Paman. Kalau aku bisa manggihan, arek diburuhan sabaraha. Kalau kamu bisa manggihan ini kunci, dikasih ceban. Ah, gocap-gocap lah. Gocap. Sok lah. Asal benar kamu bisa manggihan. Okay. Eh, cari. Cari atuh. Mana ya? Why? Aku menemukannya. Huh? Hah? Itu ketemu. Di mana? Di sini, Paman. Oh, di situ. Ya. Terima kasih banyak ya. Apa? Tadi kan gocap. Nanti aja, besok lagi. Paman janji, besok Paman akan bayar. Ya. Bener. Nasi kuah ini tangan. Bayang! Tangan keserangan. Tangan kebun. Aduh. Palingan yuk nyelebeng. Kenapa? Lemes. Kamar. Tolongan ini sakit, bawa rumah sakit ke sini. Halo. Aduh. Paman, sakit ini. Paman, ini aing nyangsang di luhur. Di luhur di mana kamu nyangsangnya? Anak kecil. Ini di dieu, Paman, di nu tangkal. Paman, tolongin, motornya lagi di omean. Sekali bos. Kebalik sih teh, kupiran motor teh. Mau sih jemput monyet kain. Lah cek aing ge mau motor teh sing bener gratis. Sia jemput monyet kain ge.
kembali pikiran sama kakek. Aing naon teh tadi ge? Siap tadi tuh kudu punya konyet sia teh sesama pengendara jalan mah. Naon tuh cari segala sia teh? Bejaan tuh babaturan teh. Oh, cek aing teh balik mau motor. Mau motor teh balik. Sia sakal-kal dia nyebut konyet. Kage sama tuh bener mau motor naon? Oh, cek aing lawun-lawun sia teh. Bejaan teh. Rongsok. Rongsok. Mang. Umah budak letik, enggak jual rongsok. Ih, jangan panggil aku budak letik, paman. Aku sudah buluan. Gila aing ngejual aki, aki hirup kene tapi geus rada soak. Sabar, Mang. Ah, aki mah murah, Jang. Paling ge 5.000. Oh, goceng. Oh, geus bae lah ku aing dijual daripada musingkeun, gogoler ge kalangan heurinan. Sing tungguan. Eta pabrik naon ieu teh, euy? Baso ikan tuna tajir mulia. Oh, ieu teh pabrik baso ikan. Mak, paman. Aing ada bisnis. Ikut cek deung. Bisnis apa budak letik? Ayo. Pabrik baso ikan. Naon budak letik? Tah, ieu mang yo. Aki hirup kene tapi geus ada soak. Sabar ayo. Wah, anu kieu mah moal payu 100 perak ge. Sugan aing teh hoo aki motor. Aki-aki haram jalan kieu mah moal payu atuh. Sugan aing payu mang. Korek di kilo, di dia ge kalangeurinan. Maksudna aing geus dirongsokeun. Naon sia nyebut aki-aki 7 mulut kai? Aing dodet. Siap. Mama. Si salte dilanak teuing itu duit motor teh. Itu geuning aya rentang-rentang euy. Saburu atuh. Ditutunguan ni lila. Tadi naik ke Batur kan, mau jadi. Ulah. Iyo motornya mang Jek. Heeh. Anjir. Seberapa ieu teh? Tadi ke saya dua orang. Ka urang aing lawan 12 juta, mun lawan 13 juta. Kurang teh dibikeun da inget ka maneh. Bae yeuh ka maneh mah ka anak babaturan aing ka anak Cimandoyok mah bae 15 we sal. Cih. Lah agering aing ka urang kalau leuwih mahal mang Jek mah. Sok buru-buru lah. Pengobasan omong geus bae 12 we ka lawan Batur. 12. Heeh. Iya. Bae geus 8 sih laki. Geus bae. Sama lagi han, lebih han, asal 500 gitu. Obi teh motornya jagjag mangnya. Jagjag, ini motor mogokan. Wah, aku ingin bawa kawan sobo ge. Sukaan mogok dah, paling bensin numpul aja. Dan bensin malum dah, ayo eking mah tuh boros gila haus. Asli nak kamu kemana budak ngora? Sampretnya. Ya, lebih hanya. Oh iya, 500 kok. Sing meli bensin. Heeh. Yuk, sing awet dipake nanya sa. Heeh. Siapa tuh? Iya, ade mah ulah dijual deui, lebar ieu mah motor. Moal. Motor awet pisan urang ge, heeh. Moal ka urang ka yang pisan nya. Heeh. Ya motor sasa? Ya motor orang atuh. Nah kumaha maneh meulian we motor. Duh, brutal-brutal kieu. Cih, nu brutal-brutal kumaha sakitu gagah kieu, Pak? Teh ieu mah murah meulina ge. Murah sabaraha maneh meulina ieu motor? Meulina mah 3 juta, Pak. Lah, sugan we atuh dijual di gaya batian. Oh, heeh atuh bae 3 juta mah. Sugan we heeh aya batian. Yo, Pak. Ni tipe lah. Urang yang disalin heula kulina. Oh, heeh atuh. Heeh. Alus kan, oi wah, ieu mah payu aing 7 juta mah sana mah euy. Karek ieu mah keur mahal. Sugan we payu ku aing jual lah lumayan sih isal mah bere we paling 1 juta jadi 4 juta. Ku aing jual 7 juta aya 3 juta lah. Oh, kasih si Dik, ku aing tawarkeun. Dik. Ari maneh butuh motor keneh teu ieu RX King urang biasa si Paisal euy meunang. Alus-alus keneh. Heuh sok ilikan we ka dieu. Gak sok, aing di dia iyo. Wah, mana motor nak? Oh iya, tak motor nama lu sekarang tadi lo. Eh, acaraan weh lah sok, aing kepake masuk kowe. Lah, wah ini aing ngobang 5 juta weh lah, wah aing gedutan aina langsung. Ulah 5 juta teuing atau genep juta lah, guys, bayang mah. 5 juta weh, guys, di kontanan ku aing bang yo. Mumpung aing keru, aing duit. Biasa atas ngajual, tak kasengon, inung aing.
5 juta. Heeh tah. Lah 6 juta wae atuh. Pantas itu kituna atas 1 juta ka sengun aing geuna ngada tindung aing. 5 juta. Yo benar 5 juta dik. Oh 5 juta bang. 5 juta si Faisal ku aing bere wae 1 juta jadi 4 juta. Lumayan ketang 1 juta. Heeh sok wae atuh dik lah. Heeh. Itunya di lewe nya. Heeh sok. Iya. Ayo nuhun. Heeh. Ah, aing keur tegap leuk duit. Ayo menang aing bati 1 juta, jik. Teu kudu capek usaha masal. Hariyo. Anjir, aing. Bener, di mana we mirip mah aing ngimpi menang lauk penting. Mana motor? Sal, bapak mah bakat bisnis di Oorok. Maneh engke muli doi. Nu kitu nu murah. Ya, ge pan maneh ngelina 3 juta. Ku bapak payu 5 juta. Jeung maneh 1 juta, jeung bapak 1 juta batina. Hai. Hiji, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bapak 1 juta, mana jadi 4 juta dah. Batina 1 juta. Nah. Bapak yang beli lauk, aing keur butuh jeung beli lauk teh. Bapak yang beli lauk. Bapak aing teh